Masa Numihaat lingkungan ngelakukan unjuk rasa di Jalan Merdeka Bandung Pejumah Berang. Masa ngegorowokeun gerakan aksi cedapikeun iklim di Bandung. Nu unjuk rasa ngadongsok pamarentah nyedekeun darurat iklim terutama boga komitmen nurunkeun emisi sangkan mucungulkeun keadilan iklim pikeun generasi kiwari jeung nu bakal datang. Nyengharepan beki panasna hawa dunia turta kakemehanana Indonesia ku polusi, mangpuluh-puluh warga nu ngamengku mangpirang organisasi anu mihaat lingkungan, nyorang unjuk rasa di Jalan Merdeka Kota Bandung poe Jumah Berang. Eta masa ngagorowokeun aksi jeda pikeun iklim di Bandung, sangkan dunia henteu beki nyongkap turta leupas tina anceman ti teuleum. Emisi karbon, atmosfer kita sudah penuh dengan berbagai karbon dioksida. Hal ini jelas dipengaruhi pula oleh hal-hal lain macam deforestasi. Teman-teman, hari ini pun Jawa Barat, Kabupaten Bandung khususnya bersama Kabupaten Garut dalam titik yang memang sudah menjadi awal penilaian bagaimana pemerintah serius menangani perubahan iklim tersebut. Dumasar kana laporan Intergovernmental Panel for Climate Change tahun 2018, hawa dunia dicindekeun ngaronjat 1,5 derajat Celcius jeur 4 taun. Ngaronjatna eta hawa teh antukna mucunghulkeun parobahan iklim. Ceuk anu unjuk rasa diwanguna 5 PLTU batubara di Jawa Barat oge nambahan efek rumah kaca anu bakal ngabalukarkeun dunia beuki nyongkab. Lian tikitu dirobahna lelewak cagar alam jadi taman wisata alam ngarojong beki panasna iklim dunia. Kukituna masa ngadongsok pamarentah boga komitmen nurunkeun emisi sangkan muncungulkeun keadilan iklim pikeun generasi kiwari jeung nu bakal datang. Masyarakat oge diarajak ngalakonan tarekah sangkan dunia henteu mingkin panas. Budi Hartati, Bandung TV.